Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Masih melanjutkan pengajian yang Jumat lalu tentang hubungan antara manusia dan jin. Dari Al-Quran, dari hadis, dan sekarang dari sabda para ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi sabda ulama juga aja, dari Quran juga, dari hadis juga. Dan saya sangat berbahagia karena malam ini materinya agak sangat penting. Kebetulan yang hadir agak lengkap. Menurut ulama Ahlussunnah wal Jamaah, adalah umat Islam harus beriktikad bahwa jin itu bisa masuk ke dalam tubuh manusia. Itu awas. Ini iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Kecuali tetap Mu'tazilah. Mu'tazilah menolak. Wa yaruddu, menolak. Man orang angkaro yang ingkar. Sulukuhu, masuknya jin fi badanil insani, di dalam tubuh manusia. Kal Mu'tazilati, seperti Mu'tazilah. Kila li Ahmad, ditanya Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu. Inna qauman yaquluna innal jinniya la yadkhulu fi badanil masru'i. Bagaimana mama ada sebagian kaum, yaitu Mu'tazilah dan yang ikut Mu'tazilah, yang berpendapat bahwa jin tidak masuk kepada badan manusia. Faqala, menjawab Imam Ahmad bin Hanbal, yakzibuna, wah bohong mereka. Yang mengatakan bahwa jin tidak masuk ke tubuh manusia itu bohong. Kuwaza, bahkan itulah, kata Imam Ahmad bin Hanbal, ya takalamu ala lisani, yang menyatakan jin tidak masuk ke tubuh manusia itu yaitu jin. Jadi orang yang mengatakan bahwa jin telah masuk kepada tubuh manusia, dia sedang kerasukan jin. Masuk di lidahnya. Hebat Imam Ahmad bin Hanbal. Justru eta nu ngomong nyebutkeun jin tak asuk awak jelema teh eta teh keur kasupan jin. Kan kata Imam Ahmad bin Hanbal, al-masru', banyak orang yang pingsan. Di orang nggak sebatna kausap korod di sunamanya. Kausap duri. Jadi itu iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Ini harus hati-hatinya. Harus hati-hati. Jin selamanya mengintip lengahnya manusia agar mereka bisa masuk ke dalam tubuh manusia. Dari mana ulama Ahlussunnah wal Jamaah berpendapat bahwa jin itu bisa masuk ke tubuh manusia? Ya banyak, dari Al-Quran, dari Al-Hadis, banyak. Dari Al-Quran kan dibaca kurang poe. Alladzi wasisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas, itu kan. Ada jin khannas
setan khannas yang masuk ke dada manusia. Itu cek Quran. Minal jinnati, itu jin. Tapi ya hati-hati wan nasi ada juga jin yang terlihat. Itu nyata udara mes irung nanti tanu ngor jontor. Berwareng patut. Ngagugoyan kenu ngaji itu. Ngagugoyan kenu make jilbab. Itu setan manusia itu. Yuwas pisu durinas itu. Yang kedua hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Abi Dunya, Imam Abu Ya'la, Imam Baihaqi. Inna syaitana wadi'u khutamahu ala qalbi ibni Adama. Nah, iya. Dan setan itu macoknya itu karena hati sungut nate pamatukna eta setan teh jin macok karena hati manusia. Fa in dzakarallaha manakala berzikir itu khonasa ngajungkelnya ngeceleng keluar. Wa inasia lamun poho deui ieu takoma kolbahu asup deui ngajedog deui. Ya hadisna ya. Oke hadis inna syaitana yajri minal insani majrad dami. Itu hadis sahih eta. Yang setan, jin itu bisa berjalan di tubuh manusia bersama-sama dengan darah. Ya hadis sahih. Awas. Hadis yang lain banyak. Banyak ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim At-Tirmidzi. Banyak hadisnya banyak. Yang harus kita perhatikan dan harus kita hati-hati. Dari mana dia masuk? Taya. Pentingnya taya bingah ya. Ya 30 ya hirjun hadir. Dari mana itu jin bisa masuk ke tubuh manusia? Padahal menurut Al-Quran lahu mu'aqibatum min bani yadihi wa min khalfihi yahfadunahu min amrillah. Quran bahwa bagi manusia ada puluhan malaikat yang bergantian piket min bani yadihi wa min khalfihi, yang menjaga di depan, yang menjaga di belakang, min amrillah, atas perintah Allah. Yahfadunahu min amrillah. Jadi malaikat itu menjaga tuh kepada manusia itu. Bahkan ada yang menjaga di dalam mulut. Ada yang menjaga di dalam mulut. Tuh, ada yang menjaga di depan, ada yang menjaga di belakang. Baik, Rasul sangat wanti-wanti bahwa kita harus sering menggosok gigi. Kasihan tuh malaikat. Bawen, komo tes dahar jengkol mah. Ngabek malaikat. Karena malaikat walaupun tidak punya nafsu, tidak makan, tidak minum, tapi mereka punya perasaan senang dan benci. Ada perasaan senang, benci malaikat ada. Yaitu senang malaikat yang lahiriah kepada orang yang berseka. Senang itu malaikat. Sering ibak, sering ngosok waos. Acukna sering diistrika, sering dilisahan. Itu senangan malaikat. Lalu yang batin senang getol ibadah. Cuan lagi sami, 2.
Cua lahir ka jelema botrok, obrok, jorok. Bajuna bararau, bau kelek, bau hokok, bau tanok. Bau samara 12. Tuaeun teh malaikat teh. Tara ngosok waos. Huntuan nepi ka kawas peuteuy kolot, geuning ngasok. Beuteuy kolot nu geus hideung cangkangna buka. Aduh ngajajar koneng. Cuaeun teh malaikat teh kanu kitu teh. Ya kedua berdosa. Apalagi berdusta, gibah, ngerumpi, membuli. Wah, cuaeun pisan malaikat ka jelema kitu. Dari mana nah, masukna tuh? Sakitu kekepna, bahkan menurut satu hadis, ada kabar gembira ini hadis, bahwa orang yang takwa itu dijaga oleh 360 malaikat. Masya Allah. Matak sing getol ke ibadah. Kalau yang 20 mah itu mah paratus jatah. Tukang ibadah, mumul ibadah itu dipasihan 20. Kalau tapi mau akibat. Kita mau akibatnya disip gitu. Mau akibatun. Lahu mau akibatun itu disip. Bergantian. 10 siang, 10 malam. Gentosipna nyata subuh sareng asar. Noi ulah kakantun orang berjamaah subuh jeung berjamaah asar. Mari malaikat dirinya gentos. Kalau duhur asar, duhur maghrib isya mah dijagina dengan ku 10 malaikat. Upami subuh sareng asar mah ku 20. Mari malaikat siang teh acan mulih, asar teh malaikat malam sudah datang. Kalau subuh malaikat malam belum pulang, malaikat siang sudah datang. Jadi 20. Anu jadi saksi. Tuh. Menurut Quran ada beberapa si jin setan itu masuk ke tubuh manusia. Yang pertama yang telah diterangkan dulu, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udzuna birijalin minal jinni fazaduhum rohakon. Nah itu surat Al-Jin ayat 6. Ngaguru itu udah datangkeun jin, awas hati-hati. Awas yang baru datang dia ulah orang berguru ilmu. Tuh, tina YouTube, tina Google, tina buku-buku menang meliti toko. Atau kabawa ku babaturan. Itu kan yang uzuna itu mohon perlindungan kepada jin. Dengan ilmu itu mohon perlindungan. Ngadunungan ka jin, nyaluh ka jin. Minta ditangtayungan ku jin. Nah itu jin masuk. Menjadi kasakit. Dan kami di sini dengan pertolongan Allah banyak saudara-saudara yang datang mohon diobatin, ya ternyata kemasukan jin penyakitnya itu. Dan begitu ditanya, ya memang mereka ngalap ilmu. Maka hati-hati ngalap ilmu teh. Ulah sakarep-karep. Kahiji sing apik guruna anu guru yang bersilsilah, awas sampai ilmunya sampai Rasulullah. Itu yang pertama, hati-hati. Yang kedua, jangan ya'uzuna, jangan dianggap atasan, jangan dianggap panyaluuhan, jangan dianggap bos, jangan dianggap dunungan.
hanya teman biasalah. Bahkan sebetulnya itu punten-punten kan khodam. Khodam itu kan pembantu. Khodam itu. Yang ketiga, perilaku kita. Awas. Jami anu geus ngaji hirjun, lalawara sholat, wah bahaya itu. Nu masuk bukan malaikat, itu jin. Ya. Awas hati-hati. Lalawara ibadah nu geus hirjun mah. Komo kitu mah geus dipercaya ngubaran. Wah. Hati-hati awas, apa ya? Kan ngubaran itu ibarat HP dipakai. Ari orang ibadah jeung berjamaah hirjun ka dieu itu kan ibarat kuota itu, ibarat paket. Ibarat ngesian pulsa. Ibarat ngecas. Awas itu. Lamun HP teu dicas, HP teu diisian pulsa, ruksak. Awas. Nyatanya jadi nu kahiji panginten guru heula sing apik. Da ieu nu sae mah zaman ieu mah meur hese, lah nu bersilsilah we. Guru anu punya silsilah keilmuan dalam bidang wirid. Dalam bidang wirid. Itu, dalam bidang aurat, dalam bidang dikir. Yang kedua, perilaku guru. Lain ningali babacaanana, babacaanna ge Quran, nya iblis oge apaleun Quran atuh. Pan sok aya geuningan anu kasurupan rek dibacaan ayat kursi nemalan, kuring geus apal cenah. Nu katilu perilaku si jalmina. Perilaku si jalmi anu ngalap ilmu jin. Tuh, amat mihape itu tanggung jawab mun aya naon. Lamun maraneh lalawara ibadah ka Allah. Tuh, usahakeun ulah tinggalin berjamaah lah salat fardu. Mun bisa ke masjid lah. Mun teu bisa ke masjid di imah jeung pamajikan jeung anak berjamaah kade mihape salat. Babarengan. Ya lalawara. Nah itu nu kahiji ngelmunya itu asup jin itu ka awak gitu. Ku ngelmu eta. Mata saya di sini suka wanti-wanti anu geus ngalap ilmu jin itu. Awas itu ulah tinggalin di tanah hisnul jinna. Pan hisnul jin itu untuk membentengi diri agar tidak dimasuki jin. Baca hisnul jin, baca nggak sholat atau lebih ya minimal apa sadinten sakali atau paling ngedul gitu tah. Nun lebih sering. Tuh. Paling ngedul eta teh. Sadinten sakali teh. Tuh. Oge di mana badai kulem tuh di orang keluar di kamar anu geus gaduh bojo. Kadami. Syukur. Kami HP-nya. Mani urang Ahlussunnah Jamaah ada mesin Mu'tazilah kan untuk percayaan jin nama ada asup ngan teu percayaan Mu'tazilah. Tuh. Hiji ilmu. Nu kadua hati-hati anu kamari teh geus terangkeun wasari kumpil amwali wal auladnya. Awas, teu HP. Tuh. Karena ada setan khusus, jin khusus bikang ngaranna Ummu Sibyan. Tuh. Tah itu sok marengan anu jima, marengan anu ngajuru kada mi HP. Tuh.
Tangke lamun teu areling ka Allah keur jimana, teu areling ka Allah nuju bobotna, teu areling ka Allah waktu ngalahirkeunana, itu umur sibian asup. Apa? Marengan. Teteh budak teh ngajarita ditotok cenah inana, udalna ku umur sibian teh tek. Nah, abus ka jero. Kade mah hape awas. Ngarora kananya anu sareseg keneh eta na cocolokna mah hape. Komo eta nu alanyar kawin keneh tah mah hape sia. Lalawara. Makanya nu anyar kawin mah sia getol sia maneh. Awas. Bahkan disebutkan ku hadis tiap-tiap jelema ngajuru itu si setan ngajuru gegereunana. Tuh. Ya, istilah dina YouTube-an sebatna teh jin nasab. Tuh, turunan itu nu ngalap ilmuna, akina, uyutna, baona. Itu pangseurna lalanong ka dieu anu gering eta, anu jin nasab. Nya eta sepuhna kapungkur kaungan ilmu. Da sepuhna pupus, eta si jinna entah can mau mendampingi anak incuna. Mung ai baheula zaman akina kan tatapa, jadi si jinna bisa ditalukeun. Ari ayeuna kan ari anak incuna mah teu kawas sepuhna teh. Nah itunya, jadi wasarikum bil amali wal auladi teh tiasa waktos jima, tiasa waktos babar, tiasa waktos bobot, tiasa warisan ti sepuh. Hati-hati awas. Awi ayeuna nu geus ngaji karena ilmu kajinan ya teu kudu di papatahan nggak atas sholat teh kawas mana ulah ngadaruratkeun ka anak incu kuring itu gitu sahurkeun. Anu katilu sur Quran ini masanya syaitanu. Nah, jadi itu kurang kabehnya. Nu kahiji tadi naon? Nu kahiji naon tadi ayat Qur'ana hisi hilap annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna birijalin minal jinni eta ya'uzunanya nyalu'uh ngelmu. Anu kadua turunan atanapi nuju jima nuju bobot nuju babar balangah deuleus elingna ka Gusti. Anu katilu ini masania syaitan Quran kan awas teh. Nyata kausap korod. Tuh. Kausap jurig. Matak HP anu sok piknik-piknikan, titip. Terutama nu geus kapan aku simkuring, laut, pantai. Kuha, air terjun. Terus candi-candi, tempat wisata we. Tempat wisata itu loba jinan. Candi-candi atanapi museum. Museum kan seueur alat-alat pusaka baheula. Itu aya jinan. Itu masanya syaitan. Hati-hati awas. Jadi lamun anu wisata sing seueur eling ka Allah. Anu geus hirjun, ya hirjun, anu can hirjun, kulhu palak minas we. Tong susah-susah teuing. Anu teh can hirjun ayat kursi, kulhu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Sing seueur aos. Tuh. Tata anu tas piknik teh tuluy gering. Nah di mana di parios itu teh aya jinan.
Salajengna nu kalima kayaknya kelima gitu. Ya'udzuna teras sarikhum fil amwali wal aulad. Itu satanasna masanias saitanu nu kaopatnya. Nah, kaopatnya eta napasati fil uqad. Naon guna-guna tuh teluh, ganggaong, pelet itu termasuk guna-guna itu, maka jin itu. Santet ngasupkeun jarum karena beuteung jeung sabangsana itu jin. Nah, jadi lawang-lawangna eta nya. Lawang-lawangna kahiji ya'udzuna itu sumalindung berarti ngaguru tanapi ngelmu lah. Nu kadua wasarikum fil ammal wal aulad itu aya 2. Hiji balangah waktos jima, balangah waktos bobot, balangah waktos ngalahirkeun atanapi turunan warisan ya, di karuhun berarti tos 3 leres. Anu kaopat masanya seton nyata ka tempat-tempat angker. Tapi di bumi na di baheula memeh di bangunan bumi eta daerahna daerah aya jinan. Biasa. Liang cai, air terjun. Tuh salajengna pantai eta. Sungal-ungal tah sing beuring ari jarah pemeliran di pantai eta pun isu sok ngagerpek tah. Diganggu jin. Sok dicekek we. Kaencu aing sia. Memang jin mah teu jeung adeuh. Dikeresakeunana teh ku Allah teh. Teu jeung adeuh. Nyaho yen eta incu urang anu kumanehna pasti karasa. Itu. Kalau pitulung Allah ilmu orang keras gitu. Kabun incu mah selewe gitu tah, teu jeung adeuh teh. Teu ngaragangan. Ya pokokna mah ngaragangan urang, ngaragangan manehanana we da akhirna pan geus asup ku urang kan disiksa. Teteh unggal jarah teteh. Pun itu sekolah yang lirean di sisi laut teteh. Aing geus dongkap ka penginapan teteh sok ngagrepek. Tuh itu ini masanya seitonunya Qur'anna. Anu kalima panginten guna-gunanya. Napasati fil uqad. Itu napasati fil uqad itu guna-guna sihir. Tuh. Kada lihat. Eta mah masalahna biasana masalah perizian lah nu kitu mah. Masalah derajat, masalah pangkat, masalah kedudukan, masalah kabeungharan eta mah biasana. Tuh atanapi perebut awewe biasana. Lamun bangsa nu jomblo-jomblo ena aya awewe geulis diparebutkeun. Eta biasana sok silih teluh eta. Antara lawan jeung lawan. Tabiatnya kade ieu penting pisan ya duh mah bingah ieu aya 30 na ieu. Penting pisan ieu, penting pisan. Tuh. Di dieu disebutkan ieu hadis. Tuh. Akhraja jama'atun paratos ngaluarkeun hadis. Sakumpulan ulama ahli hadis dan tawisna Imam Hakim At-Tirmidzi. Anabna Mas'udin salasna sahabat Ibnu Mas'ud qara'a ngaos ayat bi udzuni masru'in dina ceulina jalma anu kapiuhan. Jalma anu kasurupan, kapiuhan teu emut. Nyata ayat apa hasibtum annama khalaqnakum abasa ayat eta. Ila akhiri surati pa apa kok terasa ngagorejag. Summa ahbaron nabiya telas diwartoskeun lalakona ka Kangjeng Rasul bidalika yen Ibnu Mas'ud ngaduaan anu ngajungkel tuh. Faqala maka ngaduh Rasul walladzi nafsi biyadihi law anna rajulan mukinan qara'aha ala jabalin lazala.
Demi Allah dat anu peran anu jiwa kami aya dina kakawasan mantena lamun jalma anu keimanana tinggi maca eta ayat ditiupkeun kana gunung eta gunung bakal ngecelegur. Hebat, aduh, Masya Allah. Tapi dalil hirjun ya kadanya. Dalil hirjun. Sahabat ngaos ayat Al-Quran ngusir jin. Itu kan hirjun. Itu. Semoga ikangnya Rasul mah. Itu. Disebutkan di hadis. Anau salah salam ji'a ilaihi bimajnunin. Jalma nu gelo disangakeun ka Kangjeng Rasul, dihaturkeun ka Kangjeng Rasul. Paduriba dohruhu. Tuh, diteungel ku Kangjeng Rasul tongongna eta si nu gelo. Wa qala ukhruj adu Allah. Gitu. Keluar sia musuh Allah. Nah, jadi Rasul mah da mujizat teu ngaos naon-naon laur kitu we diusir. Gitu. Terus we di ciduhan sana ku Kanjeng Rasul. Itu. Sapatos kitu maka eta si jalmi langsung cager. Tah eta nya hadis eta itu. Riwayat di sababaraha ulama ahli hadis. Ieu dalil yang naon anu diamalkeun di pasantren Al-Ulfa itu henteu ngaco. Ayat tina Qur'an, ayat tina hadisna. Tong ngariwang. Urang oge sieun ku neraka. Maknya urang sadaya ngamalkeun hal-hal anu teu aya ti Kangjeng Rasul. Ieu hadisna ieu. Tuh upami Ibnu Mas'ud mah langsung baca Quran kawas urang. Pasak pikahumullah sallallahu alaihi wasallam urang etanya yaos atanapi itu wan munaziru minal Qur'an ma syifaa'un wa rahmatul mu'minin upamina urang ngaos ayat Al-Qur'an. Ta Ibnu Mas'ud dia sami ngaos ayat Al-Qur'an. Kan Rasul mah mujizat teu kada ngaos Qur'an mantena mah ditampili keluar sia. Muga-muga orang sadayana aya dina kasalamatan.